Dukung terus channel yang subscribe, ku like, subscribe, serang tombol lonceng notifikasi supaya selalu semangat ngadamel video wayang. Nah, pamitos 20.000 subscriber bakal ayah giveaway si cepot. Pamitos 200.000 subscribe bakal giveaway wayang golek satriaan di tiap sasi akhir bulan. Hayu urang ngomong mulai budaya Sunda khususnya wayang golek, bunga majengken iya channel. Hatur nuhun. Selamat siang menuju sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten ieu abah bade ngarakit wayang Kresna. Aya nu disebut ke zaman abah kapungkur mah ieu teh wayang Kresna Barong. Kresna Barong. Ieu teh pangemut-ngemut abdi kapungkur nuju belajar ya. Asa kaemutan deui nya ku abdi di produksi deui. Kita Bogor nuju diajar di Pak Haji Ade Maman di Bojonegara Bandung. Ye. Namina teh disebut nate wayang Kresna Barong. Ya ku apa bade dirakit. Bade ya penginten kemarin dipasang badannya panangannya ya, sekenternan disepelkan pengintennya salam ke sadayana ke penggemar abah nu aya di YouTube pangitannya pada di sauran lah ena pa kesepuhan pa Kang Cecep pangitan nu aya di Ciamis nya Kang Cecep Kang Pian anu di aya di Garut Jaja Cilok-Lok Don tuh ieu Kang Jaja tuh Kang Jaja, Pak Haji Tatang, Tecan Gaduh Kresna, tak iya abang ada mau Kresna Barong ya, tuh mangga, pamit pada di obrol, mangga di antosan Kang Eka orang Bogor, orang Cianjur, Ferdi orang Bogor, Wildan ke orang Purwakarta, pamit Kang Dodi nya, Kang Dodi, Kang Nanang, Dodi Padalarang, Kang Dadan naon eta teh lah, Kang Dadan, aya Kresna nu ka tipayeun Kang Dadan ka bumi ku abah bade disetakeun ayeuna, ya badanna tos aya, kartun panangan, kan ya.
Hilap ke Kang Erwin nu aya di Ciparai anu bumina caket Giri Harja pangintunya. Salam Kang Erwin. Sareng ka eta tah Kang Atep dalam nuti Cimalaka ya. Ya Abah hayang nyobian deui Kresnana ya. Iraha bade sumping ka puri. Ulah lap ieu ulah hilap eta Kang Dimas di diajakan Kang Dimas. Tos lami Kang Dimas teh jonyo orai wae lah. Ka ieu ka sobat abdi Kang Asep anu aya di Setra Sari 2 iraha bade pangan Abah ya, ka Cicalengka. Sa profesi eta teh sareng Kang Asep teh. Namung anjeunna alih kana gitar. Tuh Kang Asep nu aya di Setra Sari tah. Bilih kangen ku produk Abah ya tah ieuna pangemut-ngemut teh yeung jaman kapungkur diajar teh kieu Abah teh. Tuh ayeuna ka kidamal deui ayeuna. Salam ka Kang Beni nu aya di Ujung Berom di perumahan Pasir Jati. Sareng ka Ega nu aya di Cimuleuit. Kang Dimas kumaha Kang Dimas damang ya ka dieu atuh. Pos lami ya sareng eta sareng dalam atep nuti Cimalaka disampeur atuh. Itu urang ngetes deui wayang Kresnana. Pian kumaha ya, pian di diajarna terus duit ka mana sok ninggal Abah terus kenging teh can kaina pamita can kenging sok ka dieu ka Abah dongkap ka Cicalengka Garut Garut Cicalengka mah sakedap lah paling sajam. Saya kantun di pasangan Samporit namanya. Sana Samporit ya mah tuding.
hilap ke Kang Dali anu aya di Kuningan pangintannya. Tuh, salam Kang Dali. Sareng ka pangersa Pak Ustaz Cepot, salam Pak Ustaz. Kumaha daramang ya di Kuningan? Aya deui pangintan nu enggal beteh Pak Jajan di Kuningan oge pangintannya. Adina nu hobi wayang oge. Aya Kang Jajan nepangkeun ya abi ya. Kang Erwin, tehila Pak Kang Erwin. Tah ieu nu ditinggalan kamari ku Kang Erwin ieu teh. Oh. Hayang dijemput cenah ku Kang Erwin ieu. Iraha bade rurumpaheun deui ka saung Abah Kang Erwin. Teh Yuli atur nuhun ya. Acukna kaango ya. Sae. Ya acuk stopna tos lami Kang Teh Yuli ya. Pangintan ti apa ti panjang lebar ya Abah minkonken wayang Kresna karya Abah lima panghemat-hemat Abah menuju kapungkur diajar ya teh bangsa kiwai pangintannya ti Abah tutup baik ku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.